Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa sihhatan fil badani wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal afa indal hisab. Allahumma tawbil a'marana wa sahiha jasadana wa nawwir qulubana waghfir amwalana wa barik arzaqana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka an tarzuqana wa milkana rizqan wasi'an halalan thayyiban min ghairi ta'bin wa la nasabin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril aqibati wa su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Tibayun puji sinar syukur sami-sami panjatkeun ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Salawat wa salam mangrunan bita'lim mudah-mudahan senantiasa dilimpahkan kepanutan urang sadayana wastana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tibayun anu sing kudu dipihormat kersana pengatur waktu pembuka acara sifat haroba MC harus sami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oke tehila anu sing kuring dipihormat pamirsa kasepuhan guru-gurang sadayana kersana akang sakeluargi anu sami-sami dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Oke keluargi besar pondok pesantren Al-Islam kersana ibu sakeluargi anu sami-sami kusing kuring dipihormat Allah Subhanahu wa taala dimuliakan. Para kiai, para muallimin, para asatid anu hadir di tempat anu sami-sami kusing kuring dipihormat Allah Subhanahu wa taala dimuliakan. Oke kareng-rengan para panitia anu alhamdulillah parantos tiasa nyelenggarakeun di acara anu sami-sami kusing kuring dipihormat Allah Subhanahu wa taala dimuliakan. Urang sadaya doakeun mudah-mudahan dikawin guru urang sadayana. Oke panitia, para asatid, guru urang di Marawai nomor kahiji Allah Subhanahu wa taala masih diparoskeun yuswana. Oke disarehatkeun jiwa ragana dina raga ayeuna ngurus masyarakat ngatur ayeuna lembaga. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih ditampi-tampi kasabaran. Oke ditampi-tampi kabarokahan dina ilmuna. Dahila
oge kasana kompak tinggalin intinya ras itu rasnya non remaja non remaja sembah dalam remaja lah sanajan semisan gitu ya jadi anu kawanan sahabat aib remaja gitu ya sanajan jambatan lagi gitu. Alhamdulillah iya remaja ngiring jeung pariwasna teh mah ancur karena kepanitiaan anu dipimpin ku kersana Bapak DKM anu tadi sambutan teh kitu nya. Alhamdulillah pemuda kompak sadayana, pemuda ayeuna paling depan sadayana di pemuda sembah dalam. Mudah-mudahan kitu nya nyuwunkeun doana, mudah-mudahan ieu pemuda sembah dalam ku Allah Subhanahu wa taala kasolehanana masing diistiqomahkeun. Segala rupi pengorbananana dikawin tanagi terasa non harta banda katut emutanana, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala non ditampi oge dijatuhkeun amalan soleh. Oke tehila anu kusim kuring dihormat para warga kampung sembah dalam khususna anu parantos ayeuna ngiring nyambung nyarungsung ka terselenggarana acara Maulid Nabi Isra Mi'raj kitu nya. Mudah-mudahan segala hobi pengorbanan mereka hiji ditampi ku Allah Subhanahu wa taala oge dijantenkeun amalan soleh, oge dibalas kalayan balasan anu berlipat-lipat ganda di dunia tanpa ngurangan ayeuna pahala sareng ganjaran di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ini dah malam Selasanya malamnya ada biasa besok diyakeun pengajian itu kan beda itu gitu ya. Jadi pengawasan malam Selasa tapi dikemas ku acara peringatan Isra wal Mi'raj junjungan urang sadayana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katakan si mana ge beda gitu ya. Jika nanti dan jika pauna teh aya ampauan jika nanti kacil beda dieukeun ge yang biasa mah dihana bae make naon deh make kursi menang aya cai sagala rupa. Jadi sadiakeun panitia atur nuhun panitianya ada itu panitia teh sapertama dikawin MC gitu nya. Terasa ya napa DKM lah, terasa sambutan di atas pemuda kita dalam lengok saya nawi intinya ada terkena gitu soal nantinya terkena sampai kena kita terkena intinya ane tamang berenang bisa menyebut kenana intinya tak kurang luakeun kalian barokahi riungan barokahi acara Allah Subhanahu wa taala dikawin reng-rengan PDKM Bapak RT daya ibadah daya PDKM intinya terasa yang pengurus pemuda Bapak Umon gitu daya ibu monan teh saya doakeun aranjeunna Allah Subhanahu wa taala masih enggal dipendhakeun sareng jodohna anu salehah. Aminan sintarina ya sebenarnya ada era urang teh pimpinan togok majikan teh ya ari anak buahna geus hayang totojrot nyanu ieu hari anak hari pimpinan teh jiga teu boga sok hadir sahabat teh kitu nya urang duakeun marantena di Nararaga ayeuna ngurus lembaga ngurus ayeuna naon di bahasa tema kepemudaan di antawisna oge dikawinna pengurusan masjid ieu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala masih diistiqomahkeun ya. Nah gitu. Insyaallah panginten da naon anu pokona mah biasa lagi urang sadayana. Tah kitu nya da upami dina wengi Salasa oge paling lami oge setengah jam. Jadi malami ge kira-kira setengah jam beres. Beres. Nu penting naon da moal mungkin ayeuna tadi keluarkeun imah. Kayak kitu nya da geus dirapat cik DKM teh. Kayak kitu nya. Da janten anu bakal insyaallah urang sadayana anu bakal maparin pejangan ka urang, maparin ayeuna pituah ka urang sadayana cikuring kitu nya kadarna sebagai ayeuna naon cik parikosna teh sepuh teh mah ulah ngalengitkeun tapak. Kitu tapak kalau Salasa aya banyak di waktu rada jawaban gitu aya pasti kalau naroskeun kitu nya hari Mang Usman tamana pasti gitu. Kang Yana pasti naon Kang Ustaz kitu nya naroskeun tah ieu mah intina mah store beuntet kitu nya disajarkeun pada neangan kayak gitu. Mung salit sadacan dibungkas panginten simkuring teu sejak ayeuna bade mamatahan untuk sejak ayeuna bade ngawurukan naon margina dataran sadaya jamaah di dieu teh ahli pangaosan bahkan para kiai para asatid oge insyaallah hadir kitu nya mung ieu bade sahalit nyarioskeun
karena ilmu anu parantos di non dibawarinkeun diturunkeun ku kersana ku urang sadayana. Jadi sambung lidah itu namanya daya maksud bari non daya maksud bari mamatahan. Tasawur ayeuna naon guru simkuring anu mana anjeunna kapungkur kantos ayeuna nata maparin naon bahasana tema dina waktu keur ngomong kantos ayeuna ngaos hiji kitab anu mana eta kitab teh jenenganna Minhajul Abidin karangan Sayyid Syekh dan Imam Ghazali atau sing tarif Imam Ghazali itu bisa itu bisa panjang nama gitu ya. Tasawur ayeuna Al Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin dijelaskeun fa'lam annal uluma allati talabuha fardun fil jumlati salah satun gitu. Mana al awwalu ilmu tauhidi wasani ilmu sirri wasalisu ilmu syariati. Gitu. Sahabat Al-Imam Ghazali bahwa bahasa ibu pahlam berarti pahlam teh banget kacida pentingna. Jadi aya bahasa teh aya anu penting aya anu leuwih penting. Nah ini ya. Mana contoh seperti ayeuna urang meuli lauk mah pentingnya penting dan ada ayeuna teu make lauk mah urusan rasi teu pada lugu gitu nya. Ngan aya anu leuwih penting meuli naonna? Meuli beasna, meuli kejona. Nya manya ayeuna bahasana ari lauk dibeli, cuwe dibeli, terus ayeuna naon daging dibeli, ari pas begitu dahar kejona eueuh. Da kitu nya jadi ngaheulakeun padang menerikeun undah. Da ini anu sakuruna ge heulakeun heula barang pokok, karang we kitu nya manderikeun barang-barang anu sanes pokok. Da kitu. Tasawur ayeuna Al Imam Ghazali dina kitab Minhajul Abidin dijelaskeun fa'lam kanyahokeun ku anjeun sahnjanya na ayeuna ilmu anu wajib diteangan saantero dunia ieu saantero jagat raya ieu timiti masih dugi ka magrib kitu nya jumlahna sabriji aya 3 mana nomor kahiji ilmu tauhid nomor kahiji ilmu tauhid. Nah, ieu wajib ya mamagina sabab sadayana ayeuna rasul anu diutus ku Allah Subhanahu wa taala dimimiti ayeuna awalul mursalin dugi kagan ayeuna Kanjeng Rasul sadayana oge pertama anu ditekankeun ka umatna adalah urusan tauhid. Tauhid adalah satu bahasa ilmu. Nah kitu nya. Tagunan ilmu tauhid jangan nyatana jang ningakeun kasaha ibadah sabaraha hiji anu diibadahan dijelaskan dina Al-Quran ibadah ka Allah anu diibadahan sabaraha hiji nyatana Gusti Allah. Tatarasna nomor kedua bahasani ilmu siri, nomor kedua adalah ilmu sir. Ilmu sir di dia adalah ilmu hati, an disebut dina kata lain ilmu tasawuf. Nah gitunya. Terus nomor katiluna adalah ilmu syariat. Ilmu syariat di dia adalah gitunya ilmu fikih lamun dina bahasa lain. Nah gitunya. Ternyata an wajib kurang dipilari. Non ilmu aya di alam dunia ya tiu nomor kahiji ilmu tauhid, nomor kedua ilmu tasawuf, nomor katilu ilmu fikih. Wayana anu tiluna wajib ayana ulah salah sahijana diteangan bijinin teu diteangan. Jalmi ayeuna ngaji ilmu tasawuf wayana fikihna kedah diaji. Jalmi ngaos ayeuna ilmu fikih wayana tasawuf lagi kedah diaji. Margina sabab katerangan ngajelaskeun man tafaqaha wa lam tasawwafa faqad tabas saqo wa man tasawwafa wa lam tafaqaha faqad tazandaqa wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Jami ayeuna anu ngaji ilmu fikih tanpa ngaji ilmu tasawuf eta teh bisa nimbulkeun kana kapasekan. Pakot bahasa lagi ini ya sawina ayeuna jalmi ngaos ilmu tasawuf teu ngaos ilmu fikih maka disarwakeun lagi jeung kafir zindik. Naon kafir zindik teh kafir anu teu percaya kana Al-Qur'an, teu percaya kana Rasulullah, teu percaya kana mukjizat dari disebut kafir zindik. Nah akhirnya tah sareungkeun ayeuna memperingati Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasul teh berkaitan sareng ibadah. Berkaitan sareng ibadah anu kurang sadayana sehari-hari dilakukan di antawisna adalah sholat 5 waktu.
sedangkan sholat 5 waktu ayana dina ilmu naon kan dina ilmu fikih gitu. Jadi ibaratna bahasa tasawuf teras diaji teh gitunya ilmu hate sedangkan peribadahanna teu dinaon teu diuruskeun karena bisa jadi naon teh amaneta bisa kafir cindik. Nah gitunya tasawuf naon bahasana teh mah ilmu hate teras-terasan sedangkan ayeuna ilmu naonna ilmu dohirna pikeun ayeuna pikeun menuju kana kesucian hate disebut ilmu tasawuf teh jalanan teu diaji. Contoh seperti yang orang hari ingat kalau kirinya anu naon bahasa tema mubarak kirinya lamun tema jalan tadi benar kira-kira tanggal lebihnya tanggal lebih tapi lamun ayeuna jalan diberesan heula dirapi-rapi heula yakin bakal tepi tarik tepi kana tujuan kan insyaallah salit-aliteun dina ieu waktu sing kuring bade ngabahas ilmu syariatna adalah ilmu bikinakeun ilmu tasawuf bagian saha bagian guru urang bagi usul guru urang sadayana. Nah gitunya mana contoh dina ilmu fikih ieu bahasana apa supaya ayeuna urang babari mentas kana ilmu naon teh kana ilmu tasawuf jadi ulah naon bahasana ulah bincang teh. Nah gitunya tamana di antawisna ayeuna dibahas dina ilmu fikih adalah urusan ibadah nyatana salat 5 waktu anu ayeuna berkaitan sareng acara Isra wal Mi'raj. Nah itu mana dina ibadah teh pan kieu aya syarat sah ibadah aya syarat sah diterima ibadah gitu nya dua aya syarat sah ibadah aya syarat sah diterima ibadah. Contoh ayeuna syarat sah ibadah lamun teh mah jalmi ngalaksanakeun susuci wudu gitunya adus jeung sajabana tah eta adus jeung susuci mangrupakeun ayeuna mangrupakeun syarat pikeun sahna salat gitunya. Berarti kieu lamun ayeuna jalmi salatna naon lamun jalmi ayeuna wuduna teu bener terus ayeuna adusna teu bener entong ngaharepkeun salatna ge bener gitunya. Lamun wuduna goreng terus ayeuna adusna goreng maka salatna ge goreng. No sababna sabab ayeuna wudu atau nabi susu tadi teh merupakan syarat ya atau bisa syarat sah salat. Nah gitunya mana ayeuna kumaha carana supaya wudu urang yang bener kumaha ayeuna naon dina susuci urang dina adus urang yang bener hayang sah gitunya. Berarti wayahna di mana-mana urang susuci di mana-mana urang wudu abdas di mana-mana urang ayeuna adus wayahna kedah dilebetkeun niat. Nah gitunya kamar kita lamun ayeuna wudu teu diasupkeun niatna maka teu jadi naon wuduna alias teu jadi susucina salat we salat ge teu naon teu jadi da wuduna ge teu jadi gitunya. Terus saya kalau tema jalmi adus boga junub belum tahu istri naon teh head gitunya adus naon adus head adus nifas gitunya. Terus ayeuna pas begitu adus teu naon teu ngagerentaskeun niat maka wayahna we haram salat haram baca Quran, haram cicing di masjid, haram nyawa Quran, haram tawaf jeung sajabana. Da gitunya lamun ayeuna adusna teu jadi gitunya matakan berarti diawali heula dina masalah bebersih. Lamun bebersihna sah, bebersihna jadi maka yakin salat ge bakal jadi. Namun margina pan kieu dianggap ayeuna supaya urang khusyuk pikeun ngalaksanakeun ibadah khusyuk ngalaksanakeun salat di antawisna salat 5 waktu salat anu fardu maka beberes salat susucina lamun ayeuna susucina bener maka salat ge bakal kabawa khusyuk insyaallah. Kan ayeuna misalkan urang mah salat mineng naon malaun gitu nya setan mah tuh memehna ngagoda geus nabi masih kene naon ngagoda kadang-kadang keur salat pokok-pokokan nyaburnya heuh keur buat ngulung ngalamun gitu nya ngulung gitu nya hayang teh biasa sabaraha ini gitu ya salat sabaraha gitu kadang-kadang gitu nya pokok-pokokan nah nya eta diakibatkeun naon diakibatkeun kemungkinan ayeuna bebersihna teu naon teu sampurna. Nah, jadi sangat yang penting gitunya pikeun ayeuna ngarojo kana kahusuan salat urang, kana kahusuan ibadah urang pertama dina urusan bebersihna heula. Da gitu mana contoh ayeuna sok dipelajarkeun ka naon ka urang kalian pemuda gitunya tiap wengi naon teh tiap wengi Sabtu urang emang diajar naon bahasana urang diajar ayeuna ibadah anu bener gitu yang akur bahasana
geunya bagus jeung pikina diajar sareng barudak teu mimiti nonton teu mimiti ayeuna abdas teras ayeuna alus kitu nya susuci jeung sajabana alhamdulillah dinaonkeun dipelajarkeun ka barudak jang naon intina mah supaya ayeuna memeres ibadah urang di mana-mana bareng ibadah urang beres yakin insyaallah bakal tereh menuju kana kebersihan teh disebut tasawuf teh da kitu nya. Nah contoh seperti wudu pas begitu ayeuna urang ngumbah pamendeuk mandinya diwajibkeun ngageurenteskeun anta ngageurenteskeun niat kitu nya ari bahasa talapun mah wae tuh al hadasil aswari atau hukumna naon sunah eta kitu nya. Jadi ari diucapkeun mangga henteu oge teu naon kitu nya ngan anu paling pokok adalah urusan niat anu digeurenteskeun dina hate pas begitu ayeuna urang nonton nyimpen cai dina pamun teu ulah ukur gitu nya dua pandangan langsung dina hate geurenteskeun niat abdi wudu jadi sakitu ge. Jadi lamun kieu pas begitu wudu non ngumah pamun langsung we gabres teu niat dina hate teh ah tika ira ge moal pernah naon moal pernah jadi wudu naon teu asup niat teh kayaknya aja teh nu sok dipelajarkeun ka pemuda di antawisna pas begitu ngumah ayeuna nonton jus pertama dina pameuteuh langsung digeurenteskeun niat dina hate kitu nya ari bahasa Sunda mangga ari bahasa Indonesia mangga atarapi ari bahasa Arab anu diucapkeun tadi pas begitu talaputna mangga teu naon nu penting mah lembet jus niat kana naon teh karena hati di mana-mana lembet ayeuna jus niat kana hati dina keur waktu wudu nasah berarti sholat lagi bakal jadi gitunya. Contoh seperti dina adus sami gitunya dina adus gitu gitunya pas begitu ayeuna jijijal kita mah aya adus junub arek adus haid namun istri gitunya terus naon adus ayeuna wilada adus nifas sami pas begitu ayeuna pertama nonton manyur anggapota maka dirinya ngageurenteskeun niat ngaleungitkeun hadas angkeun hadas junub naon we bentukna nah gitunya urang ka istri sami gitunya wajib ngilmuan ayeuna lamun istri ayeuna adus haid wayahna urang kedah di nomeureunna kedah di Bandungan kedah di Bawataran kedah di Nuntun lainnya kewajiban anu janten caro ge iman ditanyakeun teh nu ela teh mah saatcan ayo tanyakeun di saatna gitunya ari adusna teh diperhatikeun dan nya bari basa kamawan eta mah gitunya anu ayo ditanyakeun teh dilihat teuing gitunya tarake teh biasa gitunya biasa paling lila oke saminggu kan ya ternyata jauh boy ini masa setahun kayaknya tanyakan teh teh masa aja terakhir boy saat aja aja gitunya hari ayeuna pas begitu keluar nahen jeung ayeuna saat nahen teu pernah diperhatikan sedengkeun eta kewajiban anu dicakeun cara oke pada kan jelas hadis ngajelaskeun awalu ma yuhasabu bil abdu yaumul kiamati lalu jadinya panggelalan bakal ada pulang ke akhirat teh pertama di akhirat bakal ada adalah pamajikan kami jadi sangat kita jadi aku sabab ke waktu di alam dunia teu pernah ngilmuan jadinya pokoknya cek paribasana ngilmuan sorangan teu bisa teu jurungkeun kana pangaosan lamun diri sorangan teu bisa jadinya toming maneh matan maneh aya teu bisa teu jurungkeun majikan ka mana kana pengajian supaya tolak ilmu da itunya supaya urang ulah didakwang ke di mana di akhirat tadinya adus tadi nya sami pas begitu ayeuna urang manyur anggota anu mana wae naon margina sabab anggota adus mah sadayana kitu nya sabab disebut ayeuna fardu adus mah duanya beda jeung fardu wudu mah aya genep ari fardu adus mah ukur dua hiji nya nomor kedua ngawala taat ayeuna awak kunaon teh ucai kitu nya barakan manyurna nu mana wae teu tartib nya bade dina sampean heula tilu heula ngan tetep aturan mah saena di mana heula dina mastaka heula subur tilu kali kitu teras sebelah ka tubuh terasan belah kenca tilu kali tah gitu tah bayangna di antawisna syaratna ayeuna abda syaratna adus ulah aya anu matang ngahalangan ayeuna nepina cai kana kulit gitu kan ulah aya anu matang ngahalangan nepina cai kana kulit imah lem naon we lilin kitu nya tapok naon beureuna naon biasana sok napon ini lauk sisit naon sisit lauk kita napon luar biasa da kitu nya kudu laku dibersihan heula kitu nya timimiti aya naon tah cepil naon tah kamugung urang keok buat kawan lupat lopitna eta gerak naon tah
kedah kawalatraan bahkan disyariatkeun kieu nya dina ilmu fikih sakabeh liang kudu kanaona kudu kabasihan kitu nya matakan wajib ayeuna di mana-mana urang adus nyolok ayeuna liang tukang urang sapupu colok we colok kitu nya tong kulingis kunaon kurang sapupu tong loba deui kitu nya colok belah naon tah anu belah tukang sababna geus jadi anggota dogir di mana-mana hiji jelema ngising sok keluar nya dah gitu tinggal warna kayak berem nya di tata bicingan ku ibu-ibu mah akhirnya hari anon hari buah anu berem kedaikeun murah hari anu hejo anu koneng mah urang mah jelema keur ngobol kieu hari anu berem mah anger ini nya sampang kedaikeun naon kedaikeun murah tapi anu hejo anu koneng mah sing kacilingan dina kloset nah gitu nya tah geus kusapa geus jadi angkatan dogir di mana-mana pas gitu dulu bayana kena dicolok sakieu nah gitu nya bayana colok kalau teu dicolok jadi yunu bisa lihat nah gitu nya terus mana di liang irung sami colok liang naon deui cepil bujal korekan komo enak naon tah ibu-ibu mah sok aya liang naon di teh liang anti kalian anti jadi anggota naon eta dohir gitu nya bayana kedah kakumah di mana-mana keur waktuan adus dah gitu nya dimimiti ayeuna naon tah anu ngalopit anu ngukung kabeh kedah kawalatraan ku cai teh ya dah gitu nya misalkan derek aya anu teu kakumah salib gitu nya maka wayahna harusna kudu balikan deui teu dibalikan yeuh disalila gitu nya salat terjadi baca Quran haram cicing ka di masjid haram gitu nya ngaliwat ke masjid ge naon haram teu meunang da naon sababna awakna masih dihukuman junub gitu nya tanyana arek pamegat arek istri sami gitunya wayana sakabeh liang kedah dinaon kedah dicolokan da gitunya istri kebayangnya dua nyolok teh dirangkepkeun sakali keunteun naon dari kebelit nah gitunya kami liang hareup sami liang tukang we kedah dinaon kedah dikorekan da gitunya jangan-jangan naon teh jangan jaga supaya ibadah urang kabantu husuk da hese tuh husuk teh da gitunya hese sampai pas begitu aya urang ucapkeun takbir temannya Allahu Akbar langsung ke tampok begitunya anu lagi hutang tadi ke tampok kawe punya pas begitu sholat mah lainnya tapi memang sholat kurang barang tenan sesuai serinya betakan sholat kadang-kadang sholatnya dijieun tempat paratineangan leungiteun barang lainnya dengan pemajikan di mana gitunya pas begitu sholat ingat tadi tutupan anak pendulang gitu kan eta jadi pikeun ayeuna kasampurnaan ibadah urang pertama dina urusan susuci nah heula dimimiti adus teras ayeuna naon deui wudu kieu berikut ayeuna ngisang jeung obe kieu nya mana ngisang jeung obe pan kieu dina hiji waktu saking Rasul ayeuna ngalakukeun ngisang sahabat ka hiji pakuburan pas di dinya teh aya dua kuburan teh kieu nya sadaya pada awal. Nah, kanjeng Rasul naros ka para sahabat gitu nya anjeun terang kekayaan jalmi jaman di mana tah di dua kuburan eta gitu nya sahabat para sahabat Allah sang Rasul anu langkung kuningan gitu nya kumaha sok kanjeng Rasul para sahabat tah anu hiji mah keur meunang nikmat anu hiji mah keur meunang siksaan anu banget da gitu nya tah siksaan anu model kumaha gitu nya anu dipasikeun di alam kubur eta rupa-rupa siksaan diturunkeun naros para sahabat ka kanjeng Rasul eta teh akibat naon ya Rasul eta naon di alam kubur banget deui disiksana saur kanjeng Rasul ieu jalmi keur waktu di alam dunyana disiksa ayeuna di mana di alam kuburna ku sabab keur waktu di dunyana di mana-mana bebersih ngisang obe tara sampurna itu biranya saliwat nah gitu jadi ngisang teu sampurna teh ngakibatkeun kana siksaan kubur obe eta bersih teh ngakibatkeun kana siksaan kubur anu banget naon sababna sabab ngajadikeun penentu sah jeung teu salat atuh nah kitu nya ieu mah di mana we pun kitu nya masana panawan henteu ieu nya aya nama da geus ngararaji jalmi lagi di leuweung kitu nya bayar ka mana we kitu henteu lah cepat basana boro-boro ingat kana cai yang ngisang kitu nya ina ge di mana wae bari teu make adab pan guruna ge nago kumaha heueuh nangtung nu bedana jeung anjing kucing kitu nya kiinang tuh nah gitu tah janten di antawisna penyebab ayeuna ribuhna siksa di alam kubur teh di mana-mana susuci bebersih obeh ngisang tara
tara sampurna beres eta ayeuna bersihna sampurna wuduna sampurna dicak we kana salatna sami salat oge ieu nya ieu salat moal sah di mana-mana teu ngagerengeskeun niat dina mana matakan pas bae ngucapkeun takbir Allahu Akbar ieu nya dina lisan misalkan usolli fardhu isya'i arba'a rakaatin mustaqbilal kiblat ieu nya wakbar nah dina hate langsung tuturkeun niat abdi salat fardhu isya jadi salatna lamun teu kitu acan wayahna salatna muradul masalahna salat eta da kitu nya urang teu bisa kabok misalkan ku bahasa Sunda mah ari niat anu tadi teu naon kitu nya pas kitu aya Allahu Akbar dina lisan baginya ya usul ibadah lisanya al-barakatin besar lagi berarti ada bila ta'ala misalkan kalau makmum atau imaman langsung ayeuna angkatkeun dua pandangan Allah tah pas begitu ayeuna ngucapkeun Allah wayahna dina hate tuturkeun niat anu tadi dina hate teh usul di fardhu isya'i jadi salat lamun teu kitu aca wayahna amradul salat ketika irhau gitu nah kitu nya kan ayeuna Kanjeng Rasul isrokeun jeung dimirajkeun sababiana arek narima kewajiban salat anu 5 waktu ieu salat teh mangrupakeun ibadah anu luar biasa matakan kedah sampurna teh da kitu nya naon artina sabab sakali amal engke di akhirat digantungkeun kana alusna salat lamun salatna goreng amal saja sok sanajan alus maka halus da salat ge naon goreng gitu tapi sholat nah hade amal lain biasa sederhana maka yakin amal anu sanes bakal kacanak sae kusabab sholatna sampurna eta da kitu nya jadi intina mah urang pikir diaji tasawuf diaji supaya urang ulah jadi jalma fasik ulah jadi jalma tanapi disebut kafir zindik bahaya da kitu nya da kan diaturnya ku ilmu fikih model kieu ku ilmu tasawuf model kieu kitu nya tah di mana-mana ayeuna geus sampurna ibadahna maka yakin eta jalmi bakal narima kana buahna dalam kebersihan hati yang disebut ilmu tasawuf kadituna bisa marifat disebut marifat teh idrokun jazimun teh kitu nya keyakinan dina hate ka Allah anu luar biasa anu teu pernah unggut kalinduan teu pernah gedagu ka angin ku keanginan ngan ieu naon marifat anu dina hate hiji jalmi moal pernah betahkeun kitu nya cicing dina hate hiji jalma lamun eta hate teu dieusian ku ilmu jadi lamun teh mah hatena ilmuan tapi hayang mudah-mudahan marifat kana teh pas begitu jadi teh jadi marifatan kitu nya paurna teh jadi kafir zindik teh da kitu nya aya Allah naon molewat kitu nya eta bahayana teh kitu nya kusabab teu diatur teh ya ilmu dina hatena teu aya lainnya padahal urang mah cek pariposna teh mah kusababia ayeuna acara Isra wal Mi'raj ieu urang ayeuna benahi peribadahan urang kitu nya dia tahu pertama tadi dina masalah sucina terus ayeuna dina masalah salatna kitu nya supaya ieu salat ngabuahkeun tanha anil fahsya'i wal munkar kitu nya supaya ieu salat ngabuahkeun kana urang naon bahasana kacegah dina perbuatan munkar. Jadi bahasana lamun teh mah ayeuna salat masih kene diadan salat dijalankeun tapi masih kene ngeureuyeuh berarti salatna cantanane fahsya'i wal munkar kemungkinan dina sucina kurang sampurna dina salatna kurang sampurna yakin kitu nya di mana-mana ayeuna sampurna ibadahna sampurna ayeuna dina sucina sampurna dina ngalaksanakeun salatna dina salat teh mah yakin dina hate bakal ngabuahkeun marifat marifat ka Gusti Allah yakin kitu nya mana geusina marifat nyatana dua nomor kahiji sieun ku Allah nomor kadua adalah ajri ku Gusti Allah eta ciri jalma tos marifat da kitu nya mana sieun ku Allah sieun ngalanggar kana aturan Gusti Allah ajri ka Allah dina ngalaksanakeun ibadah penuh kehati-hatian nyatana ibadah kitu nya terlepas dina ilmu fikih anu tadi teh ya dayanya jadi bahasa sok sanajan ilmuna syukur kieunya tapi can ngabuahkeun ayeuna naon bahasana tadi sieun ku Allah can ngabuahkeun ajri ka Allah kieunya maka kemungkinan eta tina ibadahna kurang sampurna apa itu disimkuring moal seueur anu dicatur kieunya dikawin di akhir mudah-mudahan pamit mah aya leresna manfaatkan disimkuring oge umumna kangge para sadayana pamit mah aya lepatna sama-sama kabodohan simkuring kieunya terakhir urang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan
kalian sababia aya ngarimna urang sarena di tempat diiringi kalawan hati anu takdim sejak memperingati karena ngamuliakeun kana disokeun sareng diridaskeun junjunan urang sadayana urang ayeuna tawasul ka Allah mudah-mudahan segala rupi pamaksanan urang segala rupi cita-cita urang saeuna ka Allah Subhanahu wa taala enggal dihasilkeun segala rupi ayeuna permasalahan urang pribadi keluarga nya terutama duniawi ukhrawi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala enggal direngsekeun rasana putra putri putu urang sadayana duriya urang sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dijarankeun jalan anu saroleh amin dina mudah-mudahan kalian wasilah iman urang sadayana ieu wasilah ayeuna acara wengi ayeuna mudah-mudahan hirup sareng kehidupan urang sadayana Allah Subhanahu wa taala masih ditambi-tambi kabarokahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.